Budak hideung. Zaman baheula aya nagara anu geus narik kolot. Raja jeung prameswarina geus parupus, balad-baladna geus roncong lantaran kaboyong ku musuh. Demi nunuluykeun didinya ngan putrana bae reana 7, istri wungkul. Anu unggal poe ngalalemprang bae ninun. Pada kagungan papanggungan, ari anu pangalitna tacan tiasa damel. Saban poe ulin bae di pipir leuit atawa di kolong papanggungan raka-rakana. Eta putri bungsu henteu pisan dipika asih ku saderek-saderekna. Ari barang tuang sok bala kecrakan genepan bae. Putri bungsu mah paling-paling dipaparin sesana. Eta oge aya nu nyaaheun ka putri bungsu teh. Nyaeta nu pangais bungsu. Sok rajeun barang bere, kitu oge susulumputan bae da sieuneun kuno limaan. Demi putri bungsu nu matak teu dipika asih ku raka-rakana teh, pedah teu tiasa didamel. Kurang patut deui da sok ulin papanasan. Salirana hideung kuru, rambutna ngarambueuh krintit, raraina beureum balas kapoe. Henteu kawas putri raja. Ari raka-rakana mah nyaga reulis, nya palinter. Tunda eta putri anu 7. Kacaritakeun di hiji kampung eta nagara aya hiji randa tengah tubuh gabung. Teu boga anak tapi rea dombana. Ari nu sok ngaritikeun dombana jeung nu sok ngangonna teh nyaeta budak pulungna. Budak hideung kira-kira umurna 7 tahun. Eta budak hideung teh datang sorangan. Teu puguh indung bapakna, sasat ngadadetkeun maneh we. Waktu datang, manehna mawa 2 buntelan. Anu hiji dieusian pakeanana, anu hiji deui basa indung pulungna kacai nyeusehan disumputkeun di para. Budak hideung teh ku indung pulungna pohara dipika asihna. Lain bae dumeh dombana beuki rea, tapi ku daekanana ongkoh. Kana pagawean awewe oge daekan migawe sarta ngarti deui. Beuki gede beuki pinter wae eta budak hideung teh. Lila-lila hiji mangsa budak hideung teh nyarita ka indung pulungna. Kieu pok-pokanana. "Ma, kuring teh geus gede, geus hayang boga pamajikan." "Syukur, ka emak aya nu bakal mantuan," ceuk indung pulungna. "Wayahna emak kudunya nanyaan ka putri raja anu 7, anu mana we anu kersa ditikah ku kuring," ceuk si hideung. "Eueuh ujang, urang teh kudu nalipak maneh. Moal enya anak rahayat leutik nanyaan putra raja," ceuk indung pulungna. "Ah emak mah, kapan sarua itu jelema urang jelema," ceuk si hideung. "Enya, tapi harkat darajatna leuwih luhur itu." "Yeuh mak, ulah mopo bari nangtung, geura cobian bae heula." Wegah-wegah oge kencling indung pulungna indit nyumponan kahayang anak pulungna. Mimiti ka bumina putri cikal. "Sampurasunun, aya calik," ceuk si bibi indung pulungna si hideung. "Aya, si bibi," indung pulung si hideung. "Aya naon bi?" ceuk putri cikal. "Hampura bibi gan." "Naku naon bi?" "Pun anak nu hideung teh hayang gaduh pamajikan. Kumaha agan kersa ditikah ku manehna?" Nyi putri ngadeg bari nulak cangke ngagorowok. "Kami kudu kawin ke anak pulung cacah hideung deui. Kelanan kami eling keneh." Tuluy nunjuk keluar mani bentik-bentik curugna. Omongna, "Kaditu geura balik, maneh ulah ka dia-dia deui." Si bibi balik bari rambisak. Datang ka imahna ditanya ku si hideung, "Kumaha hasil nama?" Jawab bari rambai cimata, "Aduh ujang, lain bae ditampik, tapi emak dicarekan serta diusir." "Ku putri anu cikal mak?" ceuk anakna. "Ah, jamak sakitu mah mak, ayeuna mah cobian ka putri anu sanesna." Kenceling deui si bibi indit. Ayeuna ka putri anu kadua.
Sampurasunun, aya calik, cek si bibi. Aya, si bibi, indung pulung si hideng, aya naon bi? Hampura bibi gan. Naku naon bi? Anak pulung bibi nu hideng tea, hayangan boga pamajikan. Kumaha agan kersa ditikah ku manehna. Hah? Bibi teh nanyaan? Yuh, bibi teh kudu nalipak maneh. Moal enya cacah kuricakan nanyaan putra raja. Kaditu geura balik, ulah datang deui ka dieu. Nya kitu deui putri anu katilu, kaopat, kalima jeung nu kagenep pada nampik jeung nyarekan. Ayeuna nu katujuh. Sampurasunun, aya calik, cek si bibi. Aya, si bibi geuningan, aya naon bi? Anak pulung bibi anu hideng teh, hayangan boga pamajikan. Kumaha agan, kersa upami ditikah ku manehna. Bibi teh nanyaan? Laras gan, Nyi Putri teh ngahulang lila pisan. Dina manahna, aing hirup sorangan, dulur-dulur eueuh nu nyaaheun. Mending aing boga salaki, kajen ka anak pulung cacah sarta hideng dasarua pada jelema. Kumaha agan, kersa, cek si bibi bangun teu sabar. Cek Nyi Putri, lamaran bibi kukuring ditarima, mangga bi. Nuhun agan, nuhun, ayeuna pisan urang ka imah bibi. Tidinya, si bibi bari ngagondeng Nyi Bungsu balik ka imahna. Nepi ka imahna, tuluy Nyi Putri disiraman, diruruan di kayasan, janggelek jadi putri geulis kawanti-wanti, endah kabina-bina sarta geus sawawa, panganggona hurung herang. Si hideng atoheun pisan, tuluy ngomong ka indung pulungna, pokna, "Ma, mun kuring kawin di dieu moal hade, sabab caket teuing ka saderek-saderek Nyi Putri. Ayeuna mah urang nyieun lembur anyar bae anu tebih ti dieu." "Hade ari kitu mah kumaha maneh bae?" cek indung pulungna. Si hidung naik kapara nyokot buntelan anu dibunikeun tea. Bring tiluan arindit ninggalkeun lemburna. Sanggeus lempang 3 poe lilana, watos nagara geus jauh kaliwatan, breh aya tegalan lega kacida. Di tengahna ngajungkiring batu segede munding. Si hideng muka buntelanana, horeng eusina teh waluh batik segede hulu. Eta waluh kumanehna dibantingkeun kana batu tea brai beulah. Janggelek si hidung jadi satria kasep. Jeleg nagara, jelema pahibut, pasar rame kuno daragang jeung nu baralanja. Imah paragpag, karaton agreng ngajanggeleng. "Hayu lalebet, da ieu teh tempat urang cicing," cek satria. Sanggeus caralik dina kursi gading, sarsor nu nyuguhan. Badega munggah pabaliut ku rea-reana. "Kamana ari anak pulung emak, Raden?" cek si bibi ka ksatria. "Kapan ieu, Mak?" "Hideng soteh nyamur, rupi nu asli nama ieu. Ngaran kuring asli nama Pangeran Danuwarsa. Kuring teh putra raja. Ibu rama kuring geus parupus, nagarana oge geus carem." "Ari nagara ieu naon namina?" cek Nyi Putri. Ku engkang arek dinamian nagara Cihideng Girang." "Oh, sae atuh pami kitu mah." Gancaning carita, 3 poe ti harita di eta nagara pesta rame kacida. Mestakeun ngistrenan Pangeran Danuwarsa jeneng raja sakalian nikah ka Nyi Putri Arumsari. Ibu pulungna jadi sesepuh di karaton.